Pemunggaran dibuka deuna tempat wisata Lembang di Kabupaten Bandung Barat mimiti haneuteun ku wisatawan poe Sabtu beurang. Protokol kesehatan dilarapkeun ku pihak anu ngokolakeun tempat wisata. Samalah eta wisatawan ti Jakarta kapaksa kudu muter balik lantaran anu ngokolakeun tempat wisata Lembang ukur nampa wisatawan asal Jawa Barat. Saban kendaraan wisatawan sejang adeg-dega selesai di tempat wisata Lembang di Kabupaten Bandung Barat diperiksa ku petugas timiti temperatur suhu awakna tepi ka KTP poe Sabtu berang. Sameme asup ka tempat wisata nu kawentar ku wahana swapoto, para wisatawan diwajibkeun make masker jeung kukumbah leungeun. Sejumlah wisatawan anu KTP-na Jakarta kapaksa kudu diputer balik ku petugas lantaran pikeun saeulaan tempat wisata Lembang ukur nampa wisatawan ti Jawa Barat unggul. Sanajan kitu aya sejumlah wisatawan ti ibu kota anu asup ka eta tempat wisata lantaran anjogna samemeh aya petugas anu mariksa. Eta warga Jakarta nembrakeun taya pamariksaan KTP dina gerbang asup turta teu nyaho upama anu diijinan asup ukur wisatawan asal Jawa Barat. Sengaja sama di Jakarta, terus mau coba ke Bandung, terus pas banget tanya juga nggak lagi penuh, nggak macet, terus kalian mau main aja. Nebak-nebak aja. Terus juga kebetulan janjian sama teman di belakang sini, tadinya sih nggak masuk sini, cuman pas kosong ya udah sekalian aja. Dari Jakarta. Sajroning kitu pihak ngokolakeun tempat wisata bakal leuwih ngarekepan penjagaan ka wisatawan anu hoalna ti saluareun Jawa Barat sangkan teu asup ka lalawak wisata. Yan ti eta pihakna bakal ngalarapkeun protokol kesehatan luyuk kana anjuran ti Pemda sangkan dilaksanakeun secara maksimal. Memang kita menjalankan protokol kesehatan di samping arahan dari Bupati. Hari pertama untuk fase pertama kita menerima tamu khusus Jawa Barat dulu. Nah, kita kembangkan dibantu dari pihak TNI dan pihak kepolisian. Kita cek satu persatu. Jika nyinglar ngejauhlah jumlah wisatawan, pihak ngokolakeun tempat wisata bakal ngawatesanan jumlah wisatawan ukur 30% tina kapasitas normal. Sajroning kitu satutas dibuka deuna sajumlahing tempat wisata Lembang, patali marga di lalawak Lembang mimiti haneuteun deui ku kendaraan wisatawan. Agi Muhammad Gifari, Bandung TV.